Hendak sudahi ngababan ieu leuweung supaya rata. Supaya? Supaya rata. Keur naon? Keur dulur aing cicing di dieu. Eh si goblok. Kabina-bina teuing make jeung dulur maneh, ari ieu teh emang kasuk ka mana kitu? Lamun teu salah ieu kasuk nagara astina. Ya, sanajan kasuk ka nagara astina, dengek ku maneh saibim. Ieu teh leuweung aing dijaga ku aing, dilestarikeun ku aing, kare-kare ka sieur dibabat, mana surat ijinna? Eueuh, aing mah teu bawa surat ijin. Tuh, goblok sia. Main babat naon maksudna? Aing. Lain kumaha aing mana apa teu akibatna? Apa? Naon? Banjir, erosi. Tuh, neuh atuh sia teh, ongko nyaho tapi kitu. Aing, urusan pribadi. Sia tong pipilueun. Eh, kurang ajar sia goblok. Gajah dibelah ditukeur nyileungleum. Kagareuwakeun ku sia gajahna. Tingali sia, endogna sia kacing jalang. Nao Kang, di mana gajah ngenong? Sete, pamina-pina teuing. Mana aya gajah ngakut? Aya gajah ngenong. Aduh, imah di ye. Kurati sia lain ulang leuweung. Naha, mana gajah ngenong? Kurang ajar sia, ha? Naon maksudna? Ieu kumaha aing-aing ngajalan gendarma supaya aing cumpon kena janji. Hah? Aing jumpon kena janji. Teu nyaho cumpon kana janji. Nu penting sanggeus ngababan leuweung kurang ajar. Balik. Teu bisa. Balik syukur. Teu naon sia geus manggeus ngan maneh kudu balik. Teu bisa. Eh si goblok. Kabina-bina teuing setan. Woi, di. Lah, aing. Tapi heulaan aing. Wah. Kabina-bina teuing saibim. Hutang pati pada pati, hutang urang pada urang. Leuweung dibabat sia di paehan ku aing. Maju wan. Eus. Wap. Eus. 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 Hanyir ye jelema nepi ka teuas. Teuas. Huyap. Eus. Allahu Akbar. Subhanallah. Wah. Gelo sia. Woi, bus galak. Ala. Kurang aja wat. Ayo, wat sampai. Wut yo, wut. Yo, wus. Ala. Bang siap. Di. Hola, Kang. Goblok. Kang, hampura. Bebas, ya. Tegak belum dulu lah, ansi tiga blok. Ayolah lah ibak ya, ayo. Cilemana naon si goblok teh? Buset tanagana nepi ka buset kitu bedas. Buset deuh. Wah kaget aing geus. Pasti. Lamun teu capek ka kawin ge aing. Waduh hebat. Goblok. Naon? Jadi buuk aing kusut. Kurang ajar ya. Leuwih hade gemep aing jibatan buuk kusut mah. Kurang ajar.
penampilan gue harus dijaga. Aduh. Jadi aing baju buat wes. Eh, si goblok. Wes. Good ya buat. Wes. Jongkeng. Musik sia. Jongkenang tuh. Musik. Alah. Ampuni bi. Ampuni Bim. Ah, ganan. Cepet tong ribut. Cepet sih ngobrol. Cici kerik bidoloh. Aduh. Duh aing. Please atuh please please. Cici si ieur geus awak teh. Ih. Pek atuh. Gitu. Si baba sia. Ala. Gila. Katingali kalangkangna ku aing. Aduh. Ala. Aduh. Ala. Dua dewanya Tepatra Indra Sarang Batra Bayu Nurut Cahaya Sesekaringwang Nurut Cahaya Sesekaringwang Wish. Cahaya Kilang Kumilang Ding
jadi dewa itu. Bima tersangka anjing Bima. Naon maksudna si yang ngahalangan aing? Bima kaula tingeman pancen tiang otipati jagat nata raja Triloka. Maksudna ngahalangan anjing supaya anjing tetulus ke babad ileuweung. Naon si yang? Ya, sabenerna mah ieu teh doa tuang ibu. Kunti nali berata ngadoa tembus ka sawarga Maniloka, ingeng sawarga Maniloka. Sing horeng doa nu janten ibu anu mati supaya anyen teng tulus ngababad ileuweung. Aing lain ngalawan kudu jadi inung. Tapi ieu darma aing sabab aing teu hayang jadi jelema anu loncat lincil loncat pulang udar tina tarigada. Bima syukur atuh kitu mah. Nya mudah-mudahan ya anjen cik salamet Bima. Ingi bejakeun ka si ibu aing salamet teu kitu. Nya Bima mudah-mudahan we. Da moal nyimpang heula yang nege. SMS we. BBM. Nitah ka dewa, geuni kita ka dewa dititah ku inung aing. Ding daek. Nya teu nanaon Bima tah atuh keur bekel anjeun eyang mawa ieu tah. Bawa ku anjeun. Laon ieu teh? Gada. Gada. Bener. Keur laon ieu teh gada teh? Kumaha maneh we? Rek dipake naon-naon oge. Ieu gada aya ngaranna. Naon? Ieu gada ngaranna Gada Rujak Polo utawi Gada Lukitasari. Gada Rujak Polo utawi Gada Lukitasari. Bener. Tek ye pake ku anyeun pikeun bekel anyeun. Nuhun dewa. Sami-sami Bima, sami-sami. Aing rek init ngababad deui leuweung. Nya mangga-mangga Bima. Ngan kade lamun anu nyanyi ulah joget. Disangka ya dewa bisa nyanyi. Istuna beja-beja. Beja-beja ku aing sia. Aya dewa nyanyi namanya jagalah hati belalang kupu-kupu. Eh tuna beja-beja beja-beja sia ku aing. Eh tong kitu Bima. Panas aya. Mios Bima. Di modalan ya Arya Bima utawi Raden Bima nyanak aye nyanak gada atuh langkung tereh dina ngababadna itu ujaring carita. Teras-terasan ya Arya Bima ngababad di leuweung nanging di tengah leuweung aya tempat anu endah patamanan kinten-kinten aya kana hektaranana di tengah leuweung ari di tengah leuweung teh ieu dina tengah taman aya hiji makhluk anu ieu makhluk teh tadina mah manusa nanging kiwari tos teu puguh rupa margi pagaweanana jelema teh ngan gadagur-dagurkeun sirah karena batu itu ujaring carita. Kakasihna ieu makhluk teh nya eta Bandung Bandawasa. Iye. Anu pagaweanana ngan ngadagur-dagurkeun sirah kana batu. Kadang-kadang ieu batu digalentoran dicingcerikan. Nyamang ayep, nyamang ayep. Senyatana ieu batu teh penjelmaan tina bebenek na anu kakasih Dewi Widarmi itu kayana anu mana ieu Bandung Banawasa teh tadi nama hiji dewa di sawarga Maniloka anu kenging hukuman ku para dewa wireh ieu Bandung Banawasa sareng Dewi Widarmi
bobogohan di tempat anu dilarang. Atau dihukum di leuweung parantos ratusan tahun dihukumna I Bandung Bandawasa. Lain dihukum wae secara istrina jadi batu, nanging anu langkung kasiksa di mana ditepikan ye batu teh mangrupakeun ngajanglek jadi putri, nanging upami disaketan digabruk jadi batu deui. Kitu jeung kitu atuh ye antukna tos tepukuh rupa ye Bandung Bandawasa. Ngadinten pagaweanana milarian kemang nyeta kanggo masihkeun ka ye Dewi Widarmi anu kiwari jadi batu. Halu mampah I Bandung Bandawasa. Umah. Gelis Nyai Widarmi. Dari nangku ngalang layu, ngalang layu. Bong perasaan mati dan dalam jalan selam hari wang apa nota hati siang dibuat benar weh bojo akang gelis. Tapi nami nateu gelis Widarmi. Da bojo akang. Bapong kena tangka kina tebenang. Bapong kena kanuhina. Bapong kena kanuhina. Tuh. Widarmi. Henteu ingeun geuning kieu karasana. Dah laras Widarmi da karasana. Seseuiteun kulan ieu hate meuni peurih tangtos hirup lir geuna ku peurang. Moal paler da moal paler tere tere dah tuba. Dewa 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 kaseseiteun kitu bauti kabina-bina teuing ngahukum ka aing dewa nepi ka kieu-kieuna tuba. Nyai gelis Widarmi geulah pulih ka jati pulang ka asal ieu akang sono nyai akang sono gelis. Sono akang nyai sono. Moal teu kitu atuh kulan. Artinya nyeri hate. Saraos urang kamalang teu daek anggang ukunti. Tanama sana jam di papalerka inalamun anempongan nempongan pong. Orang liluh-liluh
abdi melangka nu punung. Kumaha neanganan? Dah beres Soloyo. Abdi melangka nu punung. Lurah Pahing Wilanagara Dacan Muli Sang Surya Medalati Wetan Ibu Yati Kehalangan Aling-aling Alum Tecahayan Tanda Bingapang Pikir Kuri Wendy. Aya. Biat sahur kajung junan. Apa? Iraha patepang deui. Biat sahur kajung junan. Iraha patepang deui geningan. Iraha jauh tanyakan kadangmu kudangna dua hari teng jauh komo abdi song dekat kena ras kumikiran nasibna anu leuki kakiwari dacan aya hampura ti maha dewa hanaha ieu dewa bet dengdek topi ka aing teu cara anak-anakna ngalakukeun kasalahan dihukumna gengeunah di jero make jeung aya tipi di jero tahanan make jeung bisa basket
di jero tahanan ayah kasur ayah tipi ayah aing nepi ka di leuweung geuleudeungan kitu mah. Nepi ka bina-bina teuing ge dewa. Nah pilih kasih teh ka bina-bina teuing. Dewa bina-bina teuing dewa. Nah ari anak-anak na ngalakukeun kasalahan dihukumna ge kadang-kadang teu dihukum ari aing nepi ka ratusan taun aing dihukum di ieu tengah leuweung piraanan bobogohan bari jeung teu naon-naon aing mah kira nyabak keneh ngan saukur nyabak jeung kabogoh aing. Tapi naha ieu hukumanana nepi ka kieu-kieu teuing dewa. Ye ka bina-bina teuing dewa hampura aing hampura dewa. Ka bina-bina teuing dewa ulah nepi ka kieu hukumanana dewa. Widarmi bojo Akang Widarmi. Ya Akang, Akang rek nyarela kembang Nyai. Rek nyangan kembang Nyai. Tinggal Widarmi geulis. Mana kemang belah ditu tadi nama ayana eueuh. Ku bajing manginten kulana. Maanya kemang ku bajing. Panayagan beki dia beki ngolonyeng ka aing. Ku bah. Katingali itu kemang geuningan. Kira-kira ieu kemang naon? Kemang. Kemang eros. Seungit angin-anginan seungit kasori. Nyai Widarmi ieu Akang geuli. Ari ieu batu anu tadina katinggalina babatu tapi ditebihan jadi istri deui. Nyata istri anu geulis kawanti-wanti enak kabina-bina kakasih Dewi Widarmi itu ujaring carita. Nur cahya sesekar ing wangi. Nur cahya sesekar ing wawang cahaya ilang kumilang cahaya papat warna ne nur cahaya sesekar ing wawang cahaya papat warna ne putih kuning abang ireng kuning abang ireng. Oh iya kalawan dada teingkang Bandung panawasan engal engal ka dieu mengpeung kaula jadi manusia deuing kang engal sono geura gabrug kaula geura gabrug racanak ti dieu geura lepaskeun tina kutukan ieu engkang geura gabrug ieu engkang ya kaula parantosono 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 engkang Bandung Banawasa Nyai Galis Pojo Akang nih.
Bandung Panawasa enggak bro minas tiker sayang domam para barang di gabru kuih Bandung Panawasa tanak sakalayin Dewi Widarmi mulika jati pulang ke asal dan dia batu di sepikara sepikari atuh ya Bandung Panawasa digeleduk kena batu kosak dengek kayana gelis Nyai Widarmi Nyai ai ai dewa teng teingan dewa teng teingan yeung dewa kapina-pina teuing leuwih hade paeh ngabale bangke ngajampana bugang tibatan kaula hirup di gangga yungkir dewa leuwih hade paragat genyawa aing dewa jeng tibatan aing dinyanyeri nepi kakil iya birahi bakal megatkeun pati duriat bakal megatkeun nyawa iya dewa cinya ka kaula anu kiwari di gang gayong ku ieu kahayang kaula anu nyayang dina dada anu ngagolak dina dada hacinta anu can laksana dewa tumurika dewa dewa Nyai Geulis Widarmi Nyai. Iya Arya Bima. Anu ngababan leuweung ieu leuweung mah ngahadiat teu dibabat ku Bima margi endahna luar biasa. Patamanan kemang-kemang warna-warni di papaes malar pantes. Malum. Ku ieu Bandung Panawasa ditata supaya betah itu ujaring carita. Datan neratang ademan datan neratang ademan lewuk mangkulingan rana temera Bima kaget ningali aya jelema nyengcerikan ieu batu. Duh. Jelema kunaon nyengcerikan batu? Tumah. Nyai geulis. Bojo Akang Nyai. Kapina-pina teuing Nyai Akang ka Cilabogohna ka Nyai. Nyai. Tumah. Ampun geulis Nyai Bojo Akang Widarmi Nyai. Ieu jelema gelo yeuh. Batu diciuman. Padahal batu geus teu usum meuna mah. Baru kana bacaan meureunan. Nyai Bojo Akang geulis. Ieu jelema teu normal bogoh ka batu. Kunaon ieu jelema teh? Geulis Akang hayang oleng panganten jeung Nyai geulis. Lami-lami ieu Bima teu kiat hayang seuri. Wayana ieu batu rek dikawin. Nyamang hayang. Kabayang ku Bima saha lebena. Ngaludaekeun ngawin batu jeung jelema. Atuh Bima kabayang ka ituna kumaha aya jelema oleng panganten jeung batu. Saha kulawargana nu daek nganteur. Kabayang ku Bima. Aya batu dititah. Dangdanan.
Atu Bima ngadak-ngadak beki dia beki hayang seri. Tegiat ye Bima nandanganana atu ye Bima ngeberak kata kitu ujaring carita. Bayang ku aing ayeuh batu make beno. Aya batu make bulu mata. Haketeunera. Kan ningali. Haketeunera. Kan ningali. Ningali ingkang samya panangalaga. Ya ingkang ngalaga. Ingkang samya ngalaga. Wangsat. Anu nya serikeun aing bieu saha? Ha? Aing. Ha? Aing. Goblok sia. Naon maksudna sia kurajar nya serikeun aing bangsat? Ha? Ampura aing, samaneh. Aing Bandung Banawasa. Dingekeun Bandung. Aing hayang seuri ka sia. Naon? Aing sia naon nyeung cerikan batu. Batu di siuman ku sia. Batu diajak kawin ku sia. Sia teu normal. Di aing loba keneh ento geudeug. Goblok sia bangsat. Naon maksudna sia? Ia urusan aing, aing rek bogoh ka batu, aing rek bogoh kanaon urusan aing. Sia montong pipiluan ku aing. Dipodaran sia ku aing. Naon? Dipodaran sia ku aing. Sajan aing dipodaran ku sia, sia dipabukeulah ku aing. Tubah. Ai geulis midarmi. Odon mewel deui. Jigana urang moal menang hampura di dewa geulis. Nyai midarwi. Di mana sia boga nu kitu? Naon sia? Eta di mana maneh boga nu kieu? Amere. Ti saha? Di dewa. Tu geuningan. Yeah, yakin aing mah meunang pangampura ti dewa teuing. Duh ampun. Kurang ajar sieun. Naon sia boga nu kieu basat? Naon sia bogoh di Kanagada? Lain bogoh kana gada teu apa ieu teh nu aing. Bobok sia ku aing goblok. Ngaku-ngaku nu sia aing nyaho ieu gada ngaranana gada rujak polok. Gada Lukitasari ieu gada nu aing goblok. Kurang ajar sesakongko jeung dewa rek modaran aing rek nyanyir aing. Utang pati berobat teh utang wina poe wina siawa sia. Pena stiker sayang domampara. Iya. Ieu Bima maksud bade ngababuk ieu Bandung Banawasa. Nanging luar tina dugaan ieu Bima. Bima anu sakitu jangkung gedena ditewak ku leungeun sabeulah. Dibalangkeun ku melayang di Gegana Wiyati. Itu kayaanana. Malum ieu Bandung Banawasa kasaktianana. Tanagana nandingan banak sawidak. Atuh Bima reuwas ditewak. Diangkat ku leungeun sabeulah dibalangkeun ieu Bima melayang di Gegana Wiyati. Wah, wah! Kurang ajar. Bangsat. Duka kumaha nasibna ieu Bima? Diangkat ku leungeun sabula dibalangkeun ku melayang di Gegana Wiyati ku badag-badagna tanaga ieu Bandung Banawasa. Kan urang tendeun dihandeuleum hayam geus sansampeureun. Iye geus. Cak urang tunda dihanjuang siang geusan alaeun paranti nyekot ninggalkeun ge bakal kasampeur deui.
kasarius di marga sopana. Marga. Marga jalan. Sopana. Sopana Alas Pring Gading Ancala. Iya. Ya Arjuna, anu hariwang kaingkang raka Bima, maksad pada nyusul kayu leweng Alas Amer, kairing Semar Badranaya Sapala Putra. Yang Akang. Dulu iyo tinggali dulu. Dah. Juragan Bima ngapapa di leweng nepi kanges. Wala puluhan hektar dulu. Ratusan hektar Akang tuh. Wala nepi kanges dempak iyo dulu. Kawas kudo serem kerapih iyo dulu. Rata. Nepi karata iyo tuh. Gusti nu agung nyaan juragan Bima kana janjina. Tuhu kana janji teh. Kala jalir tina janji, tala sulayat tina baya. Ayo juragan Bima beda jeung panayagan. Ya. Janji mayar hutang lapor. Janji mayar hutang lapor Ting kumaha ditu dinya hokeun aturan ting. Kumaha nya teteh da urang mah aneh. Ting moho-moho maneh. Da mun urang mah era atuh da. Mun urang kitu ge. Atawa geus ciprut rarasaanana kitu. Yang Kang. Urang bari ieu we deuleuy. Nya Kang. Kariweuh teh aing jeung ngomong jeung krak tingding. Jeung bandrek jeung bajigur. Anu pernek gede bujur. Hela. Nya hitung-hitung ngarona we tanghi weh kieu nya. Ngarona urang ngaronda ngider ngurilingan desa waspada masing iatna bisi aya da pancabaya tengah peting terjempang jasi barora aya nyaring badana ti subunakeun memeh marulang manganga leuci kopi ulanna kaum eta mengetro sumpaku sampe karese urang lembur nikmat kaya papa memang nikmat atuh deui. Oh, tangtos. Heeh. Beuleum sampeu jeung gula beureum ning aduh. Nikmat. Jeung gula kawung, aduh. Nikmat kacida. Tiris teh leuwih. Heeh, make cinteh-cinteh pahit ning aduh. Gigireun anjing edan. Ah, menya tuh. Heeh. Rorahna mah. Tukangeun we mitoha. Mitoha rek nari. Hareupeun nu kolot keur nyarekan. Wah. Gagah jang. Penyakit teh da datang deui geura. Mewah eta mah tuh. Bangsa teh betaheun bangsa teh. Aduh, jang. Kang. Juragan Bima nepi ka puluhan hektar kieu deuleuy. Ya. Eta kuat ka dempak Kang. Nepi ka dempak kieu. Da ieu cumpon kana janji teh deuleuy. Laras. Nu bata kade lamun sakali janji kudu ditepati. Ya. Sabab lamun teu dipatepati dosa hukumna leu. Nya. Laras. Kitu ge nu mang nu apa kitu ge. Nya. Ngekeun adik. Kajentung tut padahal mah. Nya cicil. Kumaha we aya basa goreng ku basa adik ku omong. Cicil bae. Nu mata kieu jang sabenerna. Kumaha Kang? Sajroning urang hirup kumuh pamaulah dicukur belengur ngarangrang tarang bantangar ngadada ngabalaganaya. Nya. Laras. Tong adigung kumalungpung asa aing uyah kidul. Jegor-jegor ka bobodo buringas ka titiwasan. Montong kejot borosoteun, ulah getas harupateun, ulah harung gampung, ulah gurung gusu.
Nya, lamun bodoh tong katotoloyo kuduna lamun bodoh teh kudu alewo. Alewo. Entong bobodoh kat ulah ka bobodoh teh nyok kasamaran tingali. Ngalanyur hawa nafsu ngumbar amarah lanca linci luncat mulang udar tina tali gadang. Sing ingis ku bisi rempan ku basa bisi tamiang melit kapitis wiwirang malika jinis. Nya, ulah udar pamadegan bener teger tanger panger tur singer tangtu hirup mua kabalinger sariring dering dumadi sarengkak saparipola kudu DPDP hanap asor parang parangi sing amis budi paroman hegar marahmai ciri jalma iman tur takwa ka pangeran disiplin lahir jeng batin ngamalkeun budaya apik titih rintih tatak rama nas titik tur ati-ati. Ya, saban wanci mawas diri, saban waktu maluruh kolbu, saban mangsa ngariksa raksa. Lamun mipit kudu amit, namun ngalak kudu menta, nete taraje ninsa kamalan, ipis lapis kanal tapal, nungtik lari nyungsi bukti, nyukcruk walungan mapai wahangan, leles jejer liat tali, sagolek pangkek sacanggering page, tah lamun kitu artina temelengkung bekas nyalahan. Ya, kitu imul kurmuh teh. Kudu sauyunan urang teh jeung dulur teh. Uyun laras. Heeh. Ulah sewang-sewangan. Ieu mah batur kabuli mobil urang nu panasna. Oh, ceuli teh jeung beureum. Batur kabuli sawah urang nu ngagolak. Nya. Ieu mah batur kabuli mobil. Yeuh. Pantes ngaji ucing. Kitu. Batur kabuli sawah. Yeuh. Pantes we ka itu ka gunung. Ya. Kuduna mah lamun batur ka beuli mobil, alhamdulillah ya Allah tatangga ka beuli mobil atuh urang nu rek milu tumpakna. Tuh. Ya. Tatangga ka beuli sawah, alhamdulillah ya Allah tatangga ka beuli sawah atuh kuring nu rek milu maculna. Genah. Ya. Tatangga kabeli TV deui ya Allah. Alhamdulillah tatangga kabeli TV atuh kuring nu rek milu lalajona. Tatangga atuh nyanung. Alhamdulillah ya Allah tatangga nyanung atuh kuring nu rek milu kilirna. Ulah ya. Ulah kitu mah kitang. Geus tepi hukum batu. Heeh. Si aja punuk. Lain naon ieu? Astra jinga. Wah, gunungan aing geus gegeroan deui ngarorehamna ya. Tah, oream naon ari akang? Sok ditah tita aing euy. Heeh. Leumun sok muruhan mah tara. Kang tulungan. Kang tulungan. Aya anu gagara yaman. Moal teh sidawala eta. Da nyanyina teh eta we ti baheula. Kang tulungan, kang tulungan, aya anu gagara yaman, kana bitis jengegelan, lebok monyong lebok, eta teh ucing, kang tulungan, kang tulungan. Aha aha ayaanu gagara yamang anabitis jeung gelang lobok monyong lobok bagian aing goblok teh teh mah. Aduh, ada apa brother? Lain ada apa, ada apa? Sekarang kita itu kan lagi menyusul juragan Bima. Ini urusannya kita ada di leuweung. Kamu jangan pe omongin. Ini di hutan rimba. Ini leuweung gar ini sangat ini leuweung gerotan. Sasangat-sangat na leuweung moal leuwih sangat tibatan sungut. Denge ku ente cepot. Ya Allah ya Tuhan kami. Lindungi hamba-Mu ini dari godaan nu gelo. Cabok ceuk aing. Astra jinga. Oh ya. Kaula asa keung asa ditutur-tutur makhluk kita dawala.
Asa kitu teh euy. Kuring kakak. Justru kitu ieu teh urang dipandik leuweung ieu teh. Kuring kakak. Beda dirasaan asa pupuring kakak ti tadi demi Allah. Hey. Ih. Ya angin. Kuring mah kadenge tadi aya sora kunti. Hey. Kumaha? Hihihihi. Ih, meni teh sieun. Si goblok juga teh sieun. Heeh. Oh, nya di leuweung kieu nya euy. Kang kade. Wah, nya ana eta kukur euy. Tah sida wala tah. Henteu ketang tah si cepot. Uing mah keur ngaheujeun. Si teh naho nya moal daekeun kana heujeun mah da bau. Uncuing na naon kieu? Uncuing ahli seni mun ye euy. Heeh. Sarjana seni cuncuingna urang. Esen. Kuduna mah ieu teh make musik anu keueung. Heeh, da teu kreatif. Musikna mah yang musik anu keueung kumaha? Kurang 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 keung. Tongku kenang, tongku kenang, ku saron, ku saron. Saron, saron unggul, saron. Saron adi. Siapa jangan urek ngajuru, goblok? Anu keung, anu keung. Karena bulu-bulu teh cemeruring kak. Tongku dah, dah. Tongku itu, tongku saron. Gurebab, gurebab, gurebab. Adi ngerebab. Sok seteh. Sugane menang 500 menit. Lain geung hayang ngisi ngene-ngene ge goblok. Wah, kacau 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 kacau. Astrajinya kan? Kaula ieu aya sapupuring kakang asa aya makhluk anu nutur-nutur kakang Semar. Aya nutur-nutur kaula duka naon Kang? Duka atuh Agan? Cepot abdi, aya nutur-nutur kaula pot naon ieu teh apa kaula? Kade bisi lising Agan? Aya sia ieu teh leuweung manyaya lising. Kamana karep aya makhluk anu nutur-nutur kaula pot kitu kan nya tah geuning eta kan makhlukna jumping cabok sia kuaing goblok sia teh ka aing teh sanes makhluk agan nutur-nutur teh naon pinguin ah nah sia teh ai sanes anu nutur-nutur teh sanes jin agan naon naon jang ngareret ka aing moning babuk sia ku aing bina-bina teuing sia teh urat reret aduh ayam muning tiga berus aduh sugante we gawir di dia pek teh aya gawir meni reuwas kuring tiga berus kana gawir nah meni reuwas tiga berus kana gawir ieu dada ngadurudut tiga berus kana gawir meni babak pelur ieu dada tiga berus kana gawir naon melong eta sia ngomong di kitu-kitu geuleuh kadengena cik sia teh naga sejarah bro goblok ngomong teh make nya di kitu-kitu cik atuh kakang Semar da kakang Semar teh sepuh eta nyeros di kitu-kitu
Ya siap pamawana jadi kabawa kabeh. Nah da kuring malain kabawakeun teh tadi ge kieu. Ieu nah ngomong jadi kieu. Demkeun tuh demkeun. Hah? Demkeun. Aham aham. Ah sia teu mungkin. Ari aya nutur-nutur ya Arjuna teh teu aya sanes aya hiji makhluk. Nya eta kuda anus mulusna luar biasa. Ieu kuda teh nutur-nutur Arjuna, tingawitan Arjuna lebet ka ieu leuweung, kitu ujaring carita. Ih, Kakang Semar. Iye nun. Tingali itu aya makhluk nyampeurkeun naon? Anjir. Pak, itu naon, Pak? Aya nak, Jang, Ganeng. Ai sia goblok ka aing teh. Pak, makhluk naon? Itu naon, Pak? Teuing naon deuleu. Iya kuda ngadak-ngadak nyamperkeun ka Arjuna. Uluh dulu itu. Hei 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 kuda. Hei kuda. Dulu itu ujang kuda nepi ka hade kieu anyir. Kamu lus ge kuda. Asep keneh kuda jeung bapa mah ye. Jang tong ngahina wae ka aing teh jang. Bisi aing kepoekan ge. Ah ieu kuda kuda naon kuda rengong. Lain si lewa. Geus. Hei kuda. Hei kuda geus kuda kuda. Hei, Kakang Semar ieu kuda ngaletakan, Kang. Marukana coklat, mun gede. Lain marukana coklat tapi ieu kuda teh jiga nu resepkeun ka kaula. Milik Agan jigana. Tuh, tingali deuleuh dunungan mah. Disampeurkeun ku kuda. Nyang ke bapa disampeurkeun ku ucing. Lahang ucing ku malamun mau. Hai cenah dihakan. Hai sia goblok. Lamun eueuh aing kumaha? Hayang abdi jadi bapa. Edan sia. Makhluk mata kumawasa. Ukur mi bo. Kasono taya pegatna, kasono taya pegatna. Lamun jauh hising ajual, muncang jarang kuntang kam. Lamun jauh hising ajual, paanggang hising. Sampai
gunungan ulin-ulin hati melangda yang milu anu jauh sok rebelang suka teing lamun pang suka teing dalam mun pang dibatang pegat durian suka dibalik kupat suka di balik kupati kalau hengka suka pagi kasih nang layak kumaha kasih nang layak kumaha salah lamun sepi kir lamun sulaya Semar. Iya nun. Iya teh kuda-kuda naon kinten-kinten akang. Dukanya kuda leuweung we pangeten kuda liar teh nu kieu pangeten. Iya. Da ieu meureun anu sebut susu kuda liar teh Pak. Iya. Susuna ieu mah. Boteng jalu. Lain susuna kudana ieu teh. Barina ge sia teh beuheung jalu beuheun bikang. Tingali we da ka jalu maya kanyutan. Iya. Kuda Kakang Semar naha ieu kuda bet pisan nemalan ka kaula. Ah, ka abdi ge bisa. Kuda. Kuda. Ne sia teh goblok. Aye kadunungan sia teh ditumbat mini pilih kasih sia teh. Yang dengekeun ku sia. Ieu kuda lain kuda samanea deuh Jang. Ay ay. Nepi ka mulus kieu kuda using kayo acan. Oh tapak bento beda jeung sinen. Nepi ka belang kitu. Sinen mah kudana teh kuda zebra. Kuda Kakang Semar kaula bisa apa kana ieu bahasa kuda? Eh, panginten tos milik agan ieu mah. Anyen teresep ka kaula. Tuh Kakang Semar nemalan. Ai kuda bageur ari anak loba nu campelak ka kolot teh. Heh, hayang neke we ka anak mun kitu teh. Moal teh ka aing na wala. Lamun anyen bener nyah atawa resep ka kaula cik kuda menta depa. Kakang Semar. Ai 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 ai. Urut eta. Cik kuda. Lamun maneh milik aing cik menta ngising. Tuh nyante. Cik anjin nangtung de kuda. Waduh luar biasa Kakang Semar. Lamun anjin kuda milik kaula cik menta malik anjing ka itu. Kakang Semar Gusti nu agung anyer. Wow. Waduh agan ieu kuda nepi ka mulus ieu agan. Hebat ieu kuda agan. Wes. Karasa goblok. Dorakat di aing. Dijaga-jaga teuing sia nuhun kuda nuhun. Aduh. Lawan cenakan sawang suhna. Teu keuwa ge aya we teh nu males. Anjeun, wala naha aing ditajong? Kan? Jigana ieu kuda teh mung dicabak ku batur asna jingga. Wala, wala. Hayang nyobaan nyabak. Teh sudi teuing. Cik, Pak, nyabakannya, Pak. Terasa, Jang. Dorakati aing. Nyagan,
Marukana kumaha meni kudu. Ish, aduh siap.